Cibening meli gula ngalewatan jalan kareta. Si Aa masih sakola geus boga opat mata. Jalan-jalan ka Purwakarta. Ulah hilap meuli cindera mata, teu naon boga 4 mata, yang penting mah teu hilap mata. Perasaan token bang, rada hol ka cibarujut. Perasaan token gendut-gendut, mau gendut. Lain kutilang tapi berkutut. Ngagundu dina luhur dahan, lain abdi anu gendut lan berat badan kaleuwihan. Harta pada layangan, hati padanya rungsi, sabab dunana guna, arti bisa mere bukti. Harta pon kitu deui, bisa ngebulkeun maksud. Nudunan sakahayang, tapi harta gampang leungit. Harti mangapa dunia akhirat, dunia akhirat. Kamu bisa merasakan pandangnya, pandang jika tentang kaya dan dimana-mana. Ditika gini, ditika sesama bersatu. Malukan gagahnya satu Indonesia Jaya. Manut gadani pangkat acarana, resepna hiji riki sakabehna. Sauyungan tarata hiri-hiri, selitikannya hati unduk belah hati. Manut gadali nyambung sila asimetria, persatuan bangsa di negara Indonesia. Wujud kidam bako mukhalafatul lil hawadisi, kiamu binafsi wahdaniyat kudrat iradat. Wujud kidam bako mukhalafatul lil hawadisi, kiamu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat. Ilmu hayat sami basara kalam qadiron, muridan aliman hayyan sami'an basyiran mutakalliman. Muridan aliman hayyan sami'an basyiran mutakalliman. Ketiga, karya Yayat Hendayata. Kekebul jalan haliber katebak angin katiga. Tep dina kaca toko sawareh
arasup kana panon ke kabul kota sarila katebak angin katiga unggut-unggutan dina emper nembongkeun dampal leungeunna kasakur nu liwat ke kabul jalan jeung ke kabul kota nu saregseg kana mata pada miharep hujan silantang pikeun dirina.